Kieu gini. Oh, rokok-rokok acan haseum. Menta ka baturan. Paribasa eueuh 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 nya nya eueuh teh nya. Tapi jeung manehna eureun. Leuang tai. Ah, ampun Gusti. Mana dia? Ya budak unong aja acan ke mana sih? Ah, sarewe sarean lah suka di dia. Tiis di dia mah daripada di itu mah. Kalau ngomong lah kolot lah, gawe itu gawe gawe teh kudu ku duit. Enak teh. Sarewe lah nama. Kenapa aja dinya nya eh? Sarean gitu dia. Sabarkeun ah. Kenaon jadinya sarean parah. Gaya heula ah bita we urang bita we lah. Wehna jang pengangguran ieu dah urang apal. Ah, hei, ah, Aduh. Keur naon ada di teh? Wae lah, ampun teuing ngeuring nyap saeutik lah. Ih, Ah, ngalenyap. Naon tuh tadi? Tadi nama rek ngurek, ngurek, ngurek biasa ngurek. Hah? Ngan teu kabawa ureukna. Ngurek. Ngurek meureun, aduh. Ya biasa itu bahasa Ciwarga kumaha Margasari. Santai lah. Ampun teuing. Ya, ah, buka bensin tuh. Bensin nama aya tuh. Ya aja bensin nama. Rokona. Aya ijang pura we na. Ya. Atuh. Ah. Bujangan teh kumaha? Geus tumuk ieu mah pelangguran berat gitu. Ye. Kalau jualan bala-bala. Meureun aya saeutik mah. Da kumaha da aya sih rokok mah tapi Hah? di mang kampus itu di warung. Mana ya? Ya. Hah? Aduh. Barudak kemana? Sekarang nyata ah abdi teh nya pokona mah di dieu mah jalmi biasa wae. Maksudnya nya biasa tuh nya terserah eta mah lah. Geus pokona mah yang udud, udud ayo udud. Udud. Nanya. Aya teh pasti nage. Support lah. Sok hitungan ka baturan mah. Oh tuh ya. Ah, eueuh tang we. Teu kabawa. Banyak kan di jauh-jauh rokok nyok rokok hiji. Bari jeung teu percaya, teu percaya, teu percaya. Bohong. Nanya. Kumaha aja kumahanya eta minta rokok sebatang Ah, gitu. iya tuh ya. Ayo lah. Nya eta. Babar kumaha semangat. Eta ya rokok mah tuh. Loba tuh. Aduh, kali itu teh haseum maksudna. Cerita saeutik. Carita kumaha tuh sok carita tuh. Sedih teh pokona mah lah. Sedih Imah teh urang teh penganggurannya. Wah. Kan misalnya gawe teh pandemi gitu lah ada ku duit wae enak mah kumaha Oh, si tuh. emang lagi kayak nama kudu. Ngalamar ku duit. Bingung sekapeung mah. Nya pokokna mah di imah matak hayang ka ditu nya hayang tiiskeun pikiran. Nyiskeun. Jadi mah ci, nah tiiskeun Yang pikiran. penting na kulkas nyiskeun mah. Ye, atuh eta mah beku teh ya. Aduh, Oh, kita ampun, beku teuing nya kulkas. Beku kana ka situ mah. Naon? Teu bisa ya. Cak-cak bodas. Cak-cak bodas naon coba? Tah, naon Cak-cak bodas tah nyahan nyaho naon. Ih, aneh. Geus eta pokona mah lah. Cak-cak bodas eta we geus. Ah, pokona mah lah. Pokona mah Ah, we, lah, naon lah. gawe-gawe heula we kalau kalau lieur ku duit, ek gawe mah ku duit. Bingung sapeung mah. Duh, anjing euy. Kagedeung anjing lah. Hah? Beser. Iya. Sa budak beser tah. Budak teh ampun ya. Budak nyebut Kayak teh. Eh, ini lah tuh. Eh. Duh, Terus kedeung. lah teuing lah. Ayo teu apal tuh tuh. Tuh. Naon? Cai eta Cai mah. ngocor. Cai ngocor naon cai tuh cai cai mah ngocor. Ah, ampun teuing. Eh, itu untung ngocor tuh aja. Yang tai. Aneh. Geus lah. Bang, Sebegitu geus lah. Eh, tah rokok, tah rokok, Rokok. tadi lah tah rokok. Nyarita we nu masuk nyarita. Yang bau reng-reng lah tuh. Teh. Yuk, ulah. Cerita naon bingung. Ah, Aneh gitu ae. Curhat mah. Eh, sok curhat bejaan eh. Curhat di imah ya sedih. Eh, sedih. Pengangguran, daang kol keneh. Oh. Era sampung mah hayang gawe, gawe naon tulah kali-kali nu alus. Sok, baik. Aya, aya gawe di urang ah. Ternak buyur. Eh, gajina bos gede. Bangkong teh mah. Heeh. Kantong atau bangkong teuing mah gitu mah sini. Bangkong teuing. Naon teh nya? Bangkong teuing. Ke saya. Oh, gitu. Naonnya? Pegawena. Nggak hulang ah, nggak hulang tarik mah. Rokok nama sabungkus wae. Ya pasti itu. Mendingan orang ngalebet lah. Orang Eh, tadi nama rek ngurek tadi teh. Ngurek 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 bahasa naon ngurek apa ke apa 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 ah bahasa Malaysia tuh mah. Ya heeh aing ngurek kok bahasa keluarga biasa eh. Apa sih? Ngurek ngurek ngurek. Eh bahasa Margasari urang mah ari Margasari Margasari gitu. Hah? Margasari Ciwarga. Setuju. Ah eta eta Ciwarga eta eta Ciwarga mun sama Margasari mah biasa anu Margasari Ujang mah. Kepala batok gitu. Eh, kepala toge nya gitu. Kepala toge, kepala tegar gitu. Kepala tegar kan kepala batok. Nah, eta gitu. Eh, kemana tuh budak teh nya eueuh? Hah? Eueuh kemana sih? Oh, udah kita kemana nya? Udah, eueuh KBG peuting lah misalkan namun ulin we kita. Tara misalkan sok nongkrong nongkrong tara jelas ya. Kenapa sih nongkrong dinya? Oh, jadi duit. Gitu. Main ML gitu. Ampun. Eh, parah sih budak mah. Udah kayak nama lah. Ah, bingung siapa mah. Perbucinan teh apa nih kenapa mah. Hai sayang, enggak ada. Nah, naon eta mau jadi kabogoi, eh maksud mau jadi pamajikan ieu. Kok bae sih meunang. Teu kudu ngarang-ngarang kok bae, ngan tapi ulah kawinan teuing lah. Carinya naon ulah boro-boro teuing, saadanya saadana we. Urang teu boga nya geus gitu intina mah lah. Heeh sih benar mana. Heeh, nah fokuslah sekolah, sekolah nggak sekolah, kan eueuh eta mah. Sekolah kuliah. Oh sih, emang sekolah nu online ya. Online sekolah teh Terus kan jadi kesempatan anak mah budak enak mah. Tapi sih urang ge sok ngerjakeun online oh, urang rajin pisan. Heeh. Ye, ngomong-ngomong itu ngobrol wae hayang udud ieu teh. Eh, tahu udud tah. Eta iya gitu maksudnya. Duh, mantap alhamdulillah manggih rokok oge ah. Untung aya hiji we cok tong 2 dolar. Ye nya. Pan ieu mah pala mah boga warung ieu. Nya warung ge da nu kolot nu. Naon kieu nyeuneuh santai we teh padahal mah kieu dong. Hadinya. Tiis euy di sawang naon lagi. Tiis di sawang mah, tiis seulih herang mata gitu maksudnya. Oh, nu oh. Jadi tiis seulih teh. Nah, hulang deui. Ih. Naon mikiran naon? Beas mah tong pikiran kolot mah. Aing ti tahu kolot kayak itu ka mah ka para kalima. Nah, atuh lain tadi ngomong. Tadi ya. Tujuannya ngageuingkeun hungkul kan. Ningali akang, akang itu salah. Tong akang anu keneh aa gitu. Jadi akang mah asa kumaha nya? Nya abah atuh mah. Oh, nya eta kolot pisan atuh. Ah, rek ditah kolot. Lah, ditah kolot mah bisi piomongan nih ke deui. Rokok bawa. Tong dibawa rokok mah menta sabatang mah tuh. Ya, sabatang we lah. Ih, ieu we lah nurut. Astagfirullahaladzim ini urut ini. Tah kitu nuhun. Oke, siap siap. Gara-gara kayak apa lagi ya? Hah? Heeh. Gitu enggak sih geus nam. Oke, lama hati-hati ya, deh. Ya bae tong dibawa korek geus lah. Mau heuh. Tong korek mah tuh cicing di dieu nah. Ayo ah. Nya nya. Ampun, budak ngora ayeuna. Aduh. Ngene sih kumaha nya? Ngurek lah. Tapi ngurekna urang mah beda versi kita. Kulengan gitu teh nya. Kalah geus lah, kulengan we. Siap. Kumaha we? Aw. Seksi. Bokelek. Pahang oge nya nu sorangan ge. Mun batur. Ngurek lah. Ayo udah hiji, selapkeun di dieu bisa gaya palah. Si palah kuwi sebutna si disebutna ge lain si palah lain sebutna. Si rokok nyangsang, hiji na ceuli. Kitu we geus lah. Bensin hiji lumayan, bensin geus main 2000 perak ya bensin. Ngurek lah. Ngurek lah eta mah pada di imah. Cing di imah mah kolot ngecebrek wae. Gawe. Gawe kudu duit. Zaman ayeuna mah gawe teh masalah duit. Aneh lieur. Ngurek lah. Ngurek kudu kuleungeun ayeuna mah, sebaya kuleungeun ge. Tapi ieu salah-salah batur. Bingung sekampung mah da. Jadi kumaha nya? Jadi bingung we. Bingung herupan aing lieur lah. Geus saya nama orang ngurek lah. Allahu Akbar. Salat. Salat saya teh kaki kieuan. Maksud juga iman wae. Ah, ngurak lagi hujan kieu. Jadi ah balik deui. Balik, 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 tai. Balik, tai. Balik, tai.